Cianjur darurat guru. Ya loba lah gitu kan sarjana pendidikan Sarjana di pendidikan. Universitas Surya Kencana kamarana atuh boy. Kakak gawe di Kabang. leasing, gawe di bank, sedek naon. Pabrik. Pabrik. Ditambah deui meureunna loba jelema-jelema anu geus lulus nya tidak mempertanggungjawabkan naon ya Gelar. gelarna Gelar. siga maneh SH dagang kopi sia teu tanggung jawab. Oke, teman biasa balik lagi di podcast biasa Pobia di segmen COW. One way. Week. Ah, bulan November asikeuna teuing sih nya asa berita anu kumaha gitu Cianjur. Rame nama Kuyana. Yana olol. Yana olol. Mana apa tisa? Karena kemarin Cerita searching siana. aja. Ngaja nangan kemarin. Yana olol. Aing apa trending naon ce teh ngomongkeun Yana emang guru biologi aing SMP. Aing teh. Yang saya langsung berita pertama ada apa Dins? Dari Radar Cianjur. Ya, Sumber dari Radar Cianjur. kudu nu rame Din. Kasus kakek cabul di Kadupadak, Kak Seto seharusnya ada perlindungan anak tingkat RT. Pemerhati anak Seto Mulyadi atau biasa disebut Pemerhati Kak Kak Seto Seto. menyayangkan dengan kembali terjadinya kekerasan seksual terhadap anak di bawah umur di Kabupaten Cianjur yang dilakukan oleh H 60 tahun warga kampung Cipesing Desa Talagasari Kecamatan Kadupandak Kabupaten Cianjur. Pengawasan atau antisipasi tidak hanya dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Cianjur saja, namun tingkat lingkungan perlu bergerak sehingga deteksi dan juga antisipasi dini dilakukan sesegera mungkin serta anak-anak di lingkungan bisa terjaga dari predator anak. Ya. Aduh pandak Ini masih kenehnya kasus-kasus serupa. lupa tuh anjing kasus pelecehan di bawah umur mah. Dia seberapa Jeung tahun? kabar teh aya Budakna seberapa tahun eta? lamun teu salah mah 18 tahun Itu kan geus dewasa man 19 kategorina atau kumaha? kala kamar teh sabar tahun. Tapi dek geus ya pelecehan mah dek ka budak gitu atau ka ya ge mun misalna eueuh konsen mah ya pelecehan menurut Ya, urang mah gitu. ya. Persetujuan gitu, konsen. Lanjutlah tuh. Berarti mun misalna Kak Seto nu ngomong mah berarti dihandap 17 tahun Budin. Namun Kak Seto nu ngomong mah lamun Kak Budin nu ngomong Beda cerita. beda cerita. Beda cerita. Kak Budin. Kumanya. Ya emang geus kudu aya naonnya teuing sih nya undang-undang geus aya. Cuman kan yang kudu yang ditegaskan ku Kak Seto kan kudu ayana pengawasan bahkan di tingkat pemerintahan terkecil nya RT. Cek manehna. Cuman kan secara teknisnya rumitnya karena aparatur hari ini pun kan ya masih tidak paham gitu cara menangani kasus pelecehan terhadap anak. Nyalah kealaman kumaneh harita. Maksudnya masih ada nu teu paham gitu kumaha sih cara menangani kasus pelecehan anak gitu. Ya orang pernah ya pernah lah gitu dengar cerita teman-teman anu menangani kasus pelecehan terhadap anak. Jadi si budak kita diperkosa ku leuwih ti perlobaan lah gitu ku sapan jelema gitu nya di Cianjur di geng. Tah cara menangani nanti malah dipetepangkeun deui gitu. Si budak ieu teh kakala di mediasi kan aya trauma, aya naon malah memperparah psikolog si budak gitu kan, psikolog si korban gitu. Nah, ini kan menurut orang nih prosedur yang kuduna henteu gitu. Malah ini yang inu melaksanakan ini malah adalah aparatur negara gitu. Ya benar sih.
lamun nya menurut orangnya di pandangan hukum sendiri Mm-mm. terkait tindakan-tindakan pidana anu kaasupna tindak pidana beratnya Mm-mm. banyak oge yang dilakukan secara mediasi gitu. Ya kan Nah, jika kekerasan seksual we nya berat ya tanya. eta kan asupna komo terhadap anaknya. Mm-mm. Eta kan asupna kana tindak pidana berat. Mm-mm. Lain lain Minimal seberapa tahun by the way penjara. poho deui ari eta nama. Namun beratnya kan biasanya 5 tahun kalau Heeh, 5 tahun kaluhur. Heeh. Nya maksudna henteu bisa diselesaikan cukup ku mediasi hungkul tapi Ya kudu kudu aya nama. sanksi tegas ti pemerintah sendiri gitu ti aparat penegak hukum. Tak. Terus siga ayeuna kan aya terobosan anyar ya, lain anyar sih maksudnya emang teori nu geus aya ti baheula Heeh. tentang restoratif justice. Iya benar. Nya anu secara singkat namanya sarwalah jeung mediasi gitu. Iya iya Cuma iya. kan itu bisa diterapkan karena semua tindak pidana gitu, cuma tindak pidana ringan hungkul. Nangkep. Heeh. Kamu jadi ya ini kan jadi pertanyaan, tindak pidana berat aya mediasi eta untuk kan naon gitu kan. maksudnya lainna menyelesaikan masalah gitu, tapi malah Ya memperumit bener, sekurang jadi memperumit rumit. masalah. Ya kan pada akhirnya ketika orang tanya dinya teman orang nu itu si korban gimana? Ya korban makin trauma lah sampai ayeuna cenah nepi ka ayeuna korban masih kene trauma untuk ketemu jeung jelema anyar. Saking trauma jadi di karena berenang manehanana mengalami insiden eta nya. Terus dipetepangkeun deui jeung si pelaku Nya. kabeh gitu kan. Ya kumaha teu tremor tah budak gitu kan korban. Nya entong-tong ayeuna kasus pemerkosaan kitu nya. Ya. Misalkan mana digebugan weh ku jelema dipanggihkeun mah rek kumaha. Otomatis kan yang ngagebugan deui kan minimal gitu. Ya, Yang gebugan deui nya komo di ieu gitu. ya maksudnya dek naon ya untuk apa gitu fungsi naon pengacara teh istilahna naon tuh kuasa hukum gitu kan geus we kuasakeun kana sina petepang gitu jeung Jeung pengacara kuasana, gitu dek naon korban nuleuwih dibawa hati. ka dinya untuk mediasi kan Ya. korban masih healing gitu kan lebih butuh itu gitu korban kan. Sumber masih dari Radar Cianjur. Cianjur darurat guru tenaga pendidikan. Wah Wah, wah wah. Kabupaten Cianjur kini darurat guru tenaga pendidikan atau GTK. Hal tersebut dikarenakan minimnya kepala sekolah definitif baik SD dan SMP dan tenaga pengawas banyak yang akan memasuki masa pensiun. Saat ini terhitung 320 SD dan 24 SMP belum memiliki kepala sekolah definitif. nah berarti emang disdik mah kan disdik mah berarti kan SD SMP-nya SMA mah kan provinsi. Kumaha tah Din? Berarti lamun misalnya 101 banding 1000 sekian berarti 1/100. 1/10-nya. Jadi satu pengawas mengawasi 10 sekolah gitu kan. Ya hese sih menurut orang mah. Teuing sih nya orang can apa oge nya tupoksina siga naon. Cuman kan ya tuh mengurusi 10 sekolah dengan kayak anu kuma gitu kan ya pasti pusing oge gitu. Udet gitu anjir pusing gitu kan. Ya pasti mau kabedag sih. Ya lamun kurang ya. Tapi orang eta dengan asumsi orang can apa ya tupoksi pengawas seperti kumaha gitu. Ningali tina jumlah-jumlah nama cigana berat. Aya 1/10 mah. Jadi Ya, teuing da orang bingung. Ayeuna kan unsur ya we, aya kan fakultas ieu pendidikan aya kan. eta. Jadi ya nah Ya kudu lamun di dia disebutkeun kekurangan gitu. Cianjur darurat guru tenaga pendidikan kan eta henteu relevan jeung kondisi Cianjur anu ternyata tiap tahun meluluskan Teuing sabaraha. Ya loba lah gitu kan sarjana pendidikan Sarjana di pendidikan. Universitas Surya Kencana kamarana atuh boy. Kabang. Di leasing, gawe di bank, sedek naon. pabrik. Pabrik. Ya eta gitu jadi kritis. Ya maksudnya nya ketika mana geus diajari pendidikan. Keluar ngitung duit atau nagih jadi DC jangan naon. Tapi aya penyebab hal itu terjadi.
nya kunaon Salary. ayeuna nah salary. Ayeuna nya kesejahteraan guru kan istilahnya jauh lah di Ya, bawah pegawai pabrik bahkannya. ya bener. Ayeuna Tambah UMR pabrik sabaraha? 27 bahkan dek naik kan tahun ayeuna Bukan kemarin geus dek demo naik. gede-gedean. Sementara tinggal we salary guru honorer Hmm. 300.000. Ya eta jenjang karir anu teu pasti eta Heuh. sih. Jadi banyak ketidakpastian oleh karena itunya sasi atuh nu hayang digantung gitu kan. Anjing teu pasti mah geus cabut gitu kan. Ayeuna dina nyana ge maneh dae lah orang jadi guru honorer. Ya, Ya tapi 300.000 sabulan mah naon gitu. 100.000 mah tuh henteu WBG sapoe teu Heuh, 300. gitu. Jadinya supaya yang meningkatkan di guru-guru muda untuk terjun ke dunia pendidikan teh nya minimal didinya Eta disejahterakan heula bener gitu. sepakat eta mah. Ya karena kan loba ya loba lah caritanya di baturan nu ngahonor ya keluhanna adalah di jenjang karir manehna digaji ngan ku sabaraha jeung eueuh kepastian gitu bakal diangkat jadi pegawai tetap atau PNS jadi itu kan eta ya betul ya mun urang jadi manehan lagi nya orang mikir oge gitu. Heeh. Orang ngajar ge yang naon gitu lamun misalna nilai yang orang beri atau effort yang orang beri kepada sekolah atau si murid tidak sebanding dengan nilai yang orang dapat yang naon oge gitu kan. Ditambah deui meureunna loba jelema-jelema anu geus lulus nya tidak mempertanggungjawabkan naon ya Gelar. gelarna Gelarna. siga maneh SH dagang kopi sia teu tanggung jawab. Next. Bawa celurit mau tawuran. Cenah. Siswa SMP di Cianjur ditangkap polisi. Ah, sia. Waduh, iya berita tawuran turun-turun bagus ya. Tiga remaja SMP boy, anjing SMP. Yang ditangkap di Kampung Linggamanik RT 1 RW 4 Desa Jati, Kecamatan Bojong Picung, Kabupaten Cianjur. Ternyata hendak tawuran. Mereka sebelumnya berencana tawuran dengan salah satu SMP di Kecamatan Ciranjang. Anjing jauh. Deket atau Bojong Picung Ciranjang Oh, mah. dekat. Kapolsek Bojong Picung Ibtu Erianto menceritakan kronologis penangkapan ketiga remaja itu pada Senin 15 November 2021. Anggota Polsek yang sedang patroli melihat sepeda motor berboncengan 3 orang melaju kencang ke arah Jati. Polisi dengan spontan putar balik dan mengejar sepeda motor tersebut bersama warga. Ketiga remaja itu pun akhirnya terjatuh dan ditangkap. Ternyata 2 orang diantaranya membawa senjata tajam berjenis cerulit. Satu dari tiga orang yang diamankan ternyata merupakan alumni SMP, sedangkan 2 orang lainnya masih siswa SMP. Nah, pertanyaan orang. Salila maneh mawa bedog, mawa arin, mawa asahan. Maneh sok ditembak tadi. Karena aing lain siswa SMP. Oh. Tapi Iya jigana si budak salah. salah naon nih? Salah jalan. Salah jalan. Terus ya gina saya teh rek ngarit meureun. Arek ke kebon. Ngancan ganti baju. Can ganti baju karena kaburu berang sieun panas gitu kan. Putar balik bisa kaburu panas. Nah. Tuh, tapi nu urang bingung lamun maneh jadi budak eta maneh bakal ngaku sih dek tawuran. Urang Ya, lamun maneh gitu jadi budak eta. Naon? Tawuran, Pak. moal rek nuar tangkal cau aing udah deti binjai gitu. Naon ari? Pak tawuran saya mah, Pak. Gagah ya. Tawuran naon gitu, Pak. Ya lucu gitu. Ya gitulah. Ya maksudnya kumaha nya? Ya tadi lah gitu hal-hal yang berbau adrenalin. Wah, balik deh ya masa-masa muda, masa-masa penuh adrenalin aja. Kudu gitu tawuran, babalapan, naon dia tuh, geng-gengan. Terus naon didin. Sebenarnya naon sih memicu ayana tawuran gitu. Oh, teuing euy. Tapi dan orang teu mah maskulinitas jadi enggak cowok kalau enggak berkelahi gitu tah. Anjing. Heeh, nyamun cek orangnya siga Crow Zero. Nah, lalakonna lain awewe sok. Nah, kudu si Genji, nah teu Sakura gitu. Si boga lalakonna teu saha gitu.
Kudu Genji Genja. jeung Shinizawa nah teu Sakura jeung saha gitu Ozawa Maria Ozawa gitu atau saha gitu kan teu awewe eta sih intina gitu. Jadi kan berkelahi jeung orang teh maskulinitas gitu yang terus dipertontonkan gitu kan di glorifikasi pada ayeuna ditiru ku barudak zaman ayeuna nyata gitu. Jadi ngerasa keren gitu. Oke, lanjut. Next. Sumber dari Cianjur Today. Banyak lahan terlantar. P2T2 layangkan surat ke DPRD Cianjur. P2 TP2. P2T2 Oh. Perkumpulan Penggarap Tanah Terlantar Mhm. melayangkan surat kepada DPRD Kabupaten Cianjur mengenai banyaknya lahan yang terlantar dan terbengkalai di Cianjur. Ya nangkep. Hmm. Ya emang kan salah satu yang dikhawatirkan dari omnibus habitat teh nyata bang tanah teh kita aya bakal aya instansi besar anu nya kitu lain menguasai sih tapi leuwih ka mengatur pertanahan di Indonesia gitu kan. Ya kayak kan nu bisa mengolah atau henteu kan tergantung si bang tanah. Si bang tanah kan kayak ningali tina modal naon segala rupa can orang dalam can naon gitu kan. Ya gitu. Itu akan yang dikhawatirkan akan mempersulit petani lokal atau petani anu emang mampu secara knowledge dan tenaga yang bercocok tanam gitu sulit mendapatkan lahan garapan. Itu kan yang dikhawatirkan. Di satu sisi orang mendukung gitu meskipun orang tua aunya kayak si ieu kudu ngobrol oge gitu voting sih itu boga peproyekan kan ting oge gitu. Ayeuna kita pas suzon Ulah saja gitu namanya bukan asok lah. Itu nama eta poinna. Nya selama eta menguntungkan jeung masyarakat lokal untuk menggarap tanah yang ternyata terlantar nya perlu didukung. Ya bener. Tapi si ieu hade bisa manggihan tanah terlantar gitu nya. Ari urang mah kan tiap nanya, ari ieu tanah saha? Nu akam. Oh. Ari ieu tanah saha? Nu akam. Anjing cek ae. Nu akam kabeh si ieu bisaan euy. Ini saha? Terlantar. Jago sih yang andana euy. Yale aing. Tapi nya Cianjur rata-rata ieu tanah saha akam mah. Urang sorangan can pernah ningali beungeut akam kumaha oge. Ting nu mana gitu kan. Apal-apal ieu tanahna euy. Apa teh tanah nah. Ieu ti Cianjur Express. Naon cenah. Pemerhati lingkungan sesalkan baliho parpol padati jalan protokol. Pemerhati lingkungan Kecamatan Cipanas, Dede Ihsan merasa kesal dengan kembali maraknya baliho-baliho yang terpasang di sepanjang jalan protokol. Keberadaan baliho partai dinilai Dede sangat mengganggu pemandangan bagi mereka pengguna jalan yang menempel di tiang-tiang dan juga pohon. Dede mengatakan beragam baliho partai politik saat ini mulai marak terpampang di sepanjang jalan protokol khususnya Cipanas. Ada pedagang baliho, kepakan sayap-sayap, Laurier. Sayap-sayap Laurier. Kok banyak? Iya. Jadi loba politisi anu selalu make istilah anak muda atau milenial atau naon tapi otakna teh teu milenial gitu. Cuy tah ada aya ieu meureun euy, aya ieu jang jadi masang baliho. Masih keneh make metode baheula purba gitu. Saya diskusi teh jeung dinosaurus nu pika teu upgrade anjing. Bahwa make baliho, make bandera nu kari teh masih kan efektif. Jadi menurut maranehna. Menurut manehna geus sebenarnya kan padahal aya limbah di dinya teh gitu. Geus make teknologi 4.0 enak teh. Jadi ya kitu ulah maneh ulah mawa istilah milenial, ulah mawa naon misalna otak maneh masih otak Flintstone. Apa padahal nya ayeuna ningali generasi-generasi ayeuna kan pemuda banyak pisan gitu anu concern kana lingkungan, kana keindahan lingkungan. Padahal gitu kan jadi blunder manehana. Jadi naon sih norak gitu kan ningali baliho norak gitu. Anu tadina hayang suara leuwih ti generasi muda malah jadi sia teh nah urang capek-capek non nyen gerakan bersih lingkungan gitu kan nu karar itu kan enak geus loba ge nya pemuda nu concern kana karar itu. Loba pisan. Tapi
malah jadi ngarusak karena pemandangan teh tadi teh keindahan kota teh. Iya bener. Teh jadi blunder Ya oke gitu kan. bener kan pada akhirnya. Heeh. Jujurnya terus terang orang ninggalin nu di baliho teh norak cuy. Ih norak gitu. Ya Rek naon sih masa masang banget di jalan gitu masang kan. banget di jalan kumaha lamun disantet teh gitu kan. Ya intinya gitu cewek ya baik di wanya orang minta hampura lamun misalnya aya kata-kata orang jeung budi nu emang tidak berkenan eta balik deui eta pure emang dari eh, hate orang gitu. Orang ngomong dari hati orangnya, hati Heeh. orang, ide orang, non orang konsumsi, non nu landscape yang orang lihat gitu. Orang coba obrolkan di dia gitu. Jadi lamun misalnya ada orang yang tersinggung atau apanya, itu hampura mungkin kita kurang ngobrol Ya, atau ngobrol mungkin atuh. kumaha gitu. Jadi orang minta hampura.